Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Kang Nia Channel. Kali ini saya akan mengikuti kajian bersama Ustaz Ucu Najmuddin dari Masjid Al Jannah. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada sore kali ini kita dikumpulkan oleh Allah dalam satu frekuensi, dalam satu energi, dan ini bukan sesuatu yang emang mendorong kita untuk melakukan kegiatan seperti ini. Adalah satu hal yang emang sunatullah. Jadi kalau ada pertanyaan kenapa ibu-ibu doyan ngaji, karena emang sunatullah. Dan saya keliling kemana-mana, emang 80% majelis taklim itu didatangi oleh ibu-ibu. Jadi sigana lamun ibu-ibu di dunia ke ayat, sigana ustad pernah ngaji nganalkeun jumaahan, alhamdulillah. Kemudian yang kedua, masalah rumah tangga tidak ada kaitan dengan ibu-ibu karena banyak ngaji, bukan. Justru anak-anak bermasalah itu muncul karena justru orang tuanya tidak mau thalabul ilmi. Ya, hari urang ada gaya masalah, keluarga jalan, usaha jalan. Kenapa? Tidak ada kaitan dengan pengajian. Makanya ibu tetap aja. Karena apa? Karena ada dua sebetulnya. Satu, kita ini punya hormon yang hebat. Kalau ini nggak ada di bapak-bapak. Yang pertama estrogen, yang kedua estradiol. Dua hormon inilah yang mempengaruhi kenapa perempuan resep ngaji. Taeta dua hormon ieu. Nu kahiji estrogen. Estrogen itu mempengaruhi daya pendengaran. Jadi ari awewe mah hirupna teh sok sagala kadenge. Dedengian ari awewe mah kuat padanguna teh. Makanya kalau tidur kemudian yang pertama bangun biasanya itu wanita, itu biasanya istrinya. Karena ada hormon estrogen yang mempengaruhi itu, ya. Jadi sagala kadenge kan ngaji mah kedah didangu Bu. Nya. Naon sababna dalam ngaji mah lain lalajo ustad lain ngadengekeun ustad. Ayo cenah urang lalajo ustad, nah jadi lalajo ustad cing teh. Lamun dangdut kakara lalajo, lain ngadengekeun nyanyina dan ningali dangdut mah, tapi ningali goyangna, goyang dangdut. Makanya eta mah penontonna lobana bapak-bapak. Sabab ari bapak-bapak mah kabeukina lalajo gitu kan, karena ada hormon di bapak-bapak namanya hormon testos. Dia lebih cenderung untuk ke penglihatan lebih tajam. Maka kalau ibu nuntun caroge luak dia antep teu nanaon. Kan ada muana naon, kan naon sababna berarti aya keneh mataan. Ya, jadi nggak perlu dihalangi oleh kita karena emang hormon testosnya seperti itu. Jadi estrogen ini mempengaruhi sistem pendengaran. Jadi hebat pendengaran ibu-ibu itu. Dan ini Bu berpengaruh terhadap ngomongkeun batur. Jadi mata pada melan muka dua ibu-ibu mah mun geus ngomongkeun batur sok anteng. Naon margina karena ada yang mendengarkannya. Manya ngomongkeun batur sorangan. Sok geura ibu nuju-nujunan ibu ieu nuju ngomongkeun batur, nah nyalira ngarah teh dosa, nya moal dosa sorangan mah. Ya, jadi harus ada temen, dan temennya itu harus pendengar yang baik, baru dia bisa ngomongin orang lain. Kemudian yang kedua ada estradiol. Dua hormon ini dia mempengaruhi talamus dan hipotalamus perempuan, dan itu akan berpengaruh kepada jinak. Ya, jadi ya Bu, jadi lineuk awewe mah lamun di papatahan sok babari, beda jeung lalaki lamun di papatahan sok hese. Margi naon, margi estradiolnya tidak ada. Makanya ini bisa dibuktikan sekarang. Nu ngaji ayeuna loba keneh ibu-ibu. Sakit tuh jawabanna gampang. Nya. Da sigana lamun jumaahan disyariatkeun ke ibu-ibu, da saeh atuh jumaahan gitu ibu-ibu. Ya, sigana mah urang bapak kaseret. Kaseret sarua, ayeuna wae kerek ngaji geus kaseret ningali bapak-bapak mah. Lila-lila areureun pangajian keur bapak-bapak.
Kalau ternyata ibu bapak tidak memahami konteks seperti ini, makanya nanti pada malam Jumatan makan ibaknya ngangge minyak sengit kan itu teh pada malam awewe hungkul. Kenapa? Karena ada sebuah penelitian wanita ini satu hari bisa mandi 3 kali, sedangkan laki-laki dia mandinya 3 hari sekali. Nah, jadi pada malam ibu-ibu hungkul. Jadi bagaimana Ustadz? Disyukuri aja. Dan ini sebuah konsep yang emang sudah digariskan oleh Allah dan ini sunatullah. Jadi ibu menjadi pendengar yang baik, kemudian menjadi penerima nasihat yang baik. Ngan iya masalahnya cek Nabi di neraka lolobana ibu-ibu itu ongkoh loba ngaji, tapi di neraka loba ibu-ibu. Betul, karena yang ke neraka itu bukan orang yang mendalami agama. Karena emang secara kuantitas pun jumlah perempuan paling banyak di dunia, tapi ternyata mereka banyaknya tidak seperti yang kita lakukan. Itu saya kira ibu bapak santai we Pak Wios, ieu mah pilihan Allah aya di luhur mah. Nya. Munang milih ku Allah. Sadayana lalaki bisa ngaji atuh daya teh lalawora Bu, harus ada dorongan, harus ada semangat, harus ada apa hidayah dari Allah. Mudah-mudahan ini istiqomah. Ya, oke, hari ini kita akan membahas bagaimana hidup menurut skenario Allah. Narah gampang, narah hampa, berat nuturkeun ka hoyong Allah. Mata kalau budaknya, mun budak disakolakeun tong hoyong ka hayang urang, mending ge tuturkeun ka hoyong Allah. Keun bae jurusanna teu nurutkeun ka hayang urang ge, nu penting ceuk Allah kudu kadinya jurusanna. Gampil geus sok. Sakapeung urang sok mikiran budak nu diajarna budak nu mikiran jurusanna. Panu diajarna ge budak geuranya, itu nu mikirna, itu nu ini sakolana dan urang nu liurna geura. Cenah mun bisa matong kadinya sakola teh cenah bisi hese gawe keun bae atuh da gawena ge kitu. Da mun keke da can bantu budak diasupkeun jurusan ieu digawena jurusan eta, belum tentu. Saya di Bandung, jujur di Bandung banyak kasus ternyata anak-anak yang disekolahkan jurusan ini rezekina jurusan ieu. Sakampeung aya budak beunghar teh teu make jurusan naon, teu jelas jurusanana eta mah. Kaditu ka dieu we tapi bisa masuk ke mana-mana. Kenapa? Karena dia hebat di dalam apa? Di dalam mempola hidupnya. Nah, jadi sakali deui tuturkeun skenario Allah tong nuturkeun ka hayang urang bisi berat dina hirup. Kenapa Bu? Puntennya ayeuna Pak. Ayeuna margi tinu 10 jami itu genepan gangguan jiwa ayeuna mah. Ti payun mah tinu 10 teh ngan 2 gangguan jiwa. Ayeuna mah genep nu gangguan jiwa dari 10 orang. Gangguan jiwa ayeuna mah. Jadi stres. Geura tinggal bulan puasa can datang geus mikiran daging hayam. Naon urusanana bisa sih tinggali daging hayam naikkan baik atuh teunana teu kudu dipikiran. Da hayam nama geuningan tararenang we. Urang nu jadu riweuna, saeueur ibunan urusanana daging hayam naik jeung urang mikiran. Keun bae jalan tiap tahun ge kieu. Kenapa? Karena dalam urusan ini, awas dalam urusan ini tidak pernah ada orang yang di bulan Ramadan sangsara nepikeun ka tetuang teu. Bulan Ramadan mah rata-rata kaleuwihan dahareun teh. Karena apa? Karena berkah itu. Berkah itu apa? Berkah itu adalah gerabu jumlahnya tidak sesuai di luar logika berkah mah. Kenapa? Jumlahnya 10 tapi kadang rezeki teh leuwih ti 10. Eta barokah ngaranna. Makanya di Quran itu kan disebutkan Allah itu kalau berbicara tentang berkah itu non logik, tidak logik, tidak masuk akal berkah mah. Sesuatu yang tidak masuk akal. Lamun ibu teu sanggup bapak meuli daging hayam gampang nyeplok enog we. Dasarua tina hayam keneh nya nyeplok enog teh sanggup keneh Ustaz da sakilona cenah 20.000 enog teh cenah gampang nyeblak ceker. Sok ceker mah murah, meureunnya teu mahal teuing. Ceker teu sanggup hulu hayam dipercikeun. Batuna percikeun paha jeung dada ieu mah hulu. Teu naon atuh Ustaz abdi teh cenah daging teu sanggup atau teu mampu, enog teu mampu, ceker teu mampu. Ayeuna hulu teu mampu, mais ti kotok. Kada cobaan heula ibu, ti kotok geura sok cobiannya di Suraungan ngan cengeng ngan royko cobian heula. Ulah waka joseuri. Di bulan Ramadan malah lawar aku jam 12 beran pais di kotok teh.
tang boro-boro Pak Istiqlal tong aslina ningali kolom merah we siga channel Elizabeth eta teh Pak di bulan Ramadan mah. Jadi cara berpikirnya enteng. Kenapa? Karena kalau kita mengikuti skenario Allah di Quran ada 3. 1, urusan dunia itu bahasanya pamsyau. Huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan pamsyau bi manakibihim ya. Kadituna teh keun wetok di pikiran rezeki mah Allah nu nantukeun tuh. Jadi kalau dalam Quran surat Al-Mulk ayat 15 bab dunya mah pamsyau, Anda berjalan santai aja. 2 ini urang iya heula Bu, urang kaji. Kalau bab ibadah Quran surat Jumat ayat 9. Ya ayyuhalladzina amanu idza nuliyas syalatimul yaumil jum'ah pas'au. Anda lari. Awas, tingali mun bab ibadah gancang. Lamun bab dunya pamsyau teh kitu we kene mirilik dunya mah tong tarik teuing lempangna. Lamun bab ibadah pas'au ila dzikrillah. Tapi kalau Anda berbicara bab tobat punya dosa, Quran surat Ad-Dariyat ayat 50, papirru ilallah. Tuh. Kenapa? Kalau bab tobat ini bab akhirat itu punya naon? Kudu lumpat eta mah gancang. Bahasana papiru model di udang. Allah sudah bikin 3 skenario. 1, bab dunya Anda pamsyau fi manakibihim. Yaitu apa? Santai dunya mah tong tararik teuing. Ieu teh loba nu cing jalala perut teh dunya na tararik teuing. Ya. Mulang-mulang kunaon ieu can kabeuli ieu can kabeuli ieu can kabeuli ieu da tarik teuing dunyana paham ngaji jeung kali-kali atuh cenanya saminggu sakali mah cenah ieu bisi teh katutupan tuh boga mobil badan kuat lamun dengar tanggul tapi tempo dengar tanggal ngajeduk kana otak semua mobilnya mah kuat nungar tanggul punya cedak mobil teh hebat dah tuh mahal mobil lagi tempo tanggal datang joteng ka dieu cing teh aneh ari kana tanggul kuat ari mayunan tanggal jauh ngalepak berarti naon itu terlalu tarik teuing ngeunah di lain ari ieu nama bu ngeunah ieu namanya katinggalina mah ngan di jero di sepater teh nu ngagerung teh lain mobil ngadon pikiran ngagerung sabab ieu mobil bayareun berat nya punten ieu mah sanesna naon bisi tararik teuing bab dunya entong tararik teuing lumpatna dunya mah kitu we santai cik alo ge pamsyau lamun kusimpul digambarkeun dunya mah kieu buta gitu we engke ge tepi sorangan nya ngan urang ieu teh bab dunya teh lalu 4 ieu teh jadi we kitu naon capek untungna nya begitu lelah waktu ibadah sudah tidak ada kemudian waktu zikir sudah tidak ada tempo salat tahajud batur mah hudang ieu mah teu bisa naon da capek teuing budak dunyana atuh nepikeun ka jeung budak tara papangi jeung bojo tara di kausapan dungduna kumaha dan budak dunya kartos teh buih kade bisi malalong teh buih ya karari malong bari tapi ka mana wae pikiran nya bios teh nu penting eta kenapa ustad dunya tong tarik teuing sabab dunya mah ku Allah dicirikeun ti 1 dunya mah hiji adalah dia itu berjalan dengan cepat set dunya tinggal gancang muterna dunya mah set kitu tah ya kalau orang kemudian ya nanti 1 hari dia di akhirat itu sama dengan berapa ribu di dunia sok sakitu naon sababna hitungan dunya mah gancang ayeuna tepung ayeuna jual bade Ramadan deui 14 dinten deui Ramadan teh tanggal 23 ke teh urang teh pernah ayeuna tos tanggal 8 sabaraha dinten deui sok sakitu deui da moal karasa atuh kok mau dicanak buat ramu mah poe geura jual puasa we teh nya da tinggal di Bandung mah tinggal ibu-ibu jadwal buat ram teh nepikeun ka poenan nepikeun ka malaman tanggal 1 cing bade ka mana mun bade buat ram ari anjing mun buat ram deui haben we buat ram non mengpeung ieu alhamdulillah da isuk mah moal bisa dahar
gitu berang cenah gitu Pak naon margina iya Pak nih kenapa karena bab dunia itu yang pertama berjalan cepat dan ini dibuktikan dengan seluruh dunia sudah menggunakan teori-teori agar orang itu semakin cepat itu semakin dekat dengan pencapaian hidupnya maka semua direkayasa dugikeun ka engke mati Bandung dugikeun ka Jakarta mung 25 menit margi ngangge kereta cepat tos lengse itu tinggal badai naon badai dibuka kayak ti Cileunyi dugikeun ka Jakarta 25 menit biasa nama eta teh 3-4 jam cukup sekarang 25 menit kenapa dunia dipercepat ayeuna ti Madinah ti Mekah ka Madinah biasa 2 jam setengah ngangge naon ngangge kereta cepat biasanya dari Mekah atau dari Mekah ke Madinah itu membutuhkan waktu kurang lebih 6 sampai 8 jam ayeuna mah cekak ku 2 jam setengah ngangge naon kereta cepat teh ukuran dunia jadi gitu tah set 2 jam gancang nya ayeuna geus ada moal alami ayeuna jol bubar ngaji jam 5 ge beres ieu teh ngaji teh padahal urang teh tadi ieu teh di kamari ngadaguan pangajian teh tapi Pak ada jol kitu set jol beres deh engke teh papangih deui duka iraha deui jeung usan ucuk teh da eta atuh dunia mah gara rancang matak ibu-ibu ayeuna ge gara rancang ayeuna teh nya ari kapungkur mah ibu-ibu teh cari cing di imah ayeuna mah henteu set kitu malalu teh gara rancang komo lamun geus lamun nu lila mah eta di pasar lila sok muter ngaji mah set gitu aslina sim kuring ninggal kita nu kahijinya jadi tong tarik teh dunia mah hiji sabab dunia mah gancang muter lebar gitunya nu kadua dunia mah tempat permainan sakitu we tempat ulin cingkinten-kinten lamun urang kali ulin wih deui teh uih deui manya haben-habenan di luar ada yang gerak asuh kerek ulin deui terus budak teh ulin atuh budak ulin wae atuh lain moal boga imah danti kita akan kembali mata bu anggo ulin di dunia mah ngan ulah poho ibadah sok atuh ulah nepikeun ka hirup lila di Garut tapi can pernah ka Daraja piknik atuh kali-kali ari urang Bogor, urang Jakarta, ngadon ngararoja Cipanas, saya urang dieu hareunteu. Ibu atos kantos ngojah ka Daraja teu acan, tapi cicing geura di Garut coba geura nya. Mun cenah aya waktos nabi teh cenah. Meni sesah ieu waktos cenah. Batul mah ngahaja jauh-jauh geura. Dugikeun ka simkuring punten mah di Bandung aya ibu-ibu tos rumah tangga 50 tahun ditaruh kantos ka kebun binatang teu acan coba geura. Salama 55 tahun can apal monyet-monyet acan. Teu healing atuh healing. Keun da dunya mah kieu, entong dicanak capek teuing kali-kali. Saya juga ditanya, ustaz mah bisa we cenah. Ustaz ge tara katingali piknik ngaji wae. Justru karena saya piknik saya ngaji. Sok iraha bade ka dieu ngahaja mah lamun teu pangajian, kan ieu teh bari piknik. Lalawora teh ke ti dieu ka situ bangeunit. Dah hese kasih tuh kabut bagenin kan rata-rata berat sim kuring mah penting ayeuna rek kadinya mata kosong ya, jadi dibawa enteng we irana usah kasih tuh bagenin kayak bari ngaji ngahaja mah dah hese kasih tuh Cileunca kasih tuh bagenin sampai sim kuring kamari ngisi di kebun binatang so ngahaja mah mayar 80.000 sim kuring bulu bus we kebun binatang kabeh ka papai sato. Nah, tah eta. Jadi intinya di sana. Sok Bu kali-kalinya ulah nepikeun ka capek, di aya waktos sok kali-kali. Pangandaran aya waktu teu naon. Nya ka Ancol, keun atuh. Lamun ibu gaduh rezeki sok nepikeun ka Masjidil Haram, Masjid Nabawi kudu aya rencana, kudu aya niat. Naon sababna? Dunya mah permainan sakitu. Lebar nan urang mah mun rek ameng ka mana wae kudu bari ibadah sakitu. Kudu bari ibadah kahartos rada kaban gagamar ayeuna da katinggal di dieu ge anu sok piknik jeung utara katinggal pangunteun mun anu sok piknik mah glowing anu tara piknik mah ngagulawing nah dah katinggal kinclong tingali sok pikniknya nya tinggal katinggal ieu ge meuneuk kinclong taranya muhun rumeuk katinggalina
Si murid mas sanes miwaran piknik, capi lakukan. Kenapa dunia ini permainan lah? Kenapa amal hayatud dunya ila laibun walahun? Itu dunia mah. Ya, makanya berat kalau seandainya kita terlalu serius. Jadi nu kudu serius mah ibadah. Bab dunya mah tong serius teuing. Mane pakarang-karang nya. Manya tinggal aya ibu-ibu geraga nawar kangkung nipikeun karantang. Baragi kangkung lagi 1000-an kira muni wah dirantang ibu atukeun bae atuh. Nah atuh udah peragi masalah dunia peragi dituang. Nah, kuncinya di mana itu? Ya. Saya ngobrol ya, saya ngobrol. Ternyata Pak aya jami anu emang anjeunna teh luar biasa. Sok pada ngadoakeun nepikeun ka beunghar luar biasa. Tapi anjeunna mah beunghar ge dipake ibadah. Dipake ibadah. Mata hartana teh barokah we kitu kan ya. Aya deui jami teh nu beunghar teh beuki jauh ti Allah. Beuki jauh ti Allah. Mata kapungkur aya nungkeun doa ka Nabi Musa namina saha? Korun mungkin beunghar ka Nabi Musa cenah abdi doakeun sing beunghar naon capek jadi jelema miskin teh didoakeun ku Nabi Musa beunghar buburialan usahana sampai ka korun segulu hartanya dia kuasai tapi begitu geus beunghar poho ka Allah. Tah eta masalahna teh. Sok usah ge didoakeun cing baleungharnya ngan omat ulah poho ka Allah jeung ulah poho ka ngadoakeunana. Da sok kabeung urang sok kitu geranya. Saya keur miskin mah habar we ka ustaz teh minta doa. Begitu geus beunghar, ieu ustaz lucu, asa teu bagus nabi kitu. Padahal moal minta ustaz diinget keneh teu, sakabeung sok kitu. Makanya Bapak Ibu bab dunya santai. Santai aja. Dina Quran ge pamsyau fi manakibihim. Anda berjalan dengan santai saja dengan skenario yang Allah sudah tentukan. Hartos tinggal puntennya udah contohan. Ngarah gampil Bu. Di Bandung aya nu icalan lotek. Guruna sami resepna ti dinya. Nu ieu mah sadinten sakintal, nu ieu mah icalanna sadinten 10 kilo. Padahal guruna sami. Duana lagi sami guruna ge samarana eta. Tapi nahan nu ieu sakintal, nu ieu dugikeun ka 10 kilo, nu ieu mah 10 kilo pun, nu ieu mah sakintal 100 kilo. Dipikir-pikir ku si murid, nah ilmu nu sarua tapi dunianya beda. Ya, oh emut we cari dosan Rasul bahwa ternyata rezeki jelema mah kumaha leungeun nya ge resepna sami tapi leungeunna beda bakal beda milikna kira sok ingat. Ternyata nu ieu mah Bu ngaladanganna teh Pak ngangge sarung tangan. Di sarung tangan borasnya ngangge ieu ngangge senok. Nu ieu mah henteu, buligir we ngasupkeun kana coek kitu. Make leungeun langsung teu make sarung tangan sakapeung gagaro kan semua dapat ngarenosna di tukang teu katingali ku nu meuli gagak kieu sakapeung mun kurang uyah asupkeun korong saeutik tapi dugikeun ka ayeuna nu meserna Bu loba naon sababna heuda beda rezeki atuh bab dunya mah tingali elmuna sarua tapi ternyata milikna beda nya milikna beda sigana ieu nu mawa nikmat teh tah ieu nu mawa payu teh ieu tah bari gagaro teh buat ting nu ieu mah kusabab katingali hayang katingali ka berseka ternyata jadi teu payu sakapeung kitu da simkuring ninggal aya jami nu icalan Bu caludih tapi payu sakitu we parang di ngumah ieu na ge ngumah mangkokna geus hideung tapi urang teh meuli deui ka dinya da ngeunah eta teh buat ting eta samarana. Nah, dah eta da kusi diperhatuskeun naon atuh ieu teh nya resepna teh oh eta saur Rasulullah leungeun jelema teh bakal nantukeun milik jalmi teh beda-beda. Meser kembang nya ieu di daerah anu kembangna aralus bahwa kalau pelakeun ku urang teu jadi. Nah di ditu aralus kembang teh atuh malahan meuli jeung naonnya jeung taneukna meuli jeung pupukna cana ka Bandung meuli teh Lembang di Bandung teh jararadi Pak. Coba lamun ayeuna Bu anu meser terus jarara di aralus nu dagang kembang areureun. Naon sababna? Moal payu. Mata kita kan pae meuli deui. Jadi itu teh teu eureun-eureun we dagangna teh. Sok ku ibu kahartos teh ayeuna mah. Tah eta bab dunya mah. Kusim kuring nembe ngeusia sim kuring ngisi di atau di satu perusahaan ngadamelan lancingan. Eta sim kuring ieu padamalna sabari 450 Ustaz.
Padamalna 450 unggah dinten ngadamel lancingan dugikeun ka 500 siki dugi ka 1000 teu kahati isan make calana. Padahal 450 kagaji sadayana sok cobian unggah sasi digaji unggah dinten ngaluarkeun lancingan teu kahati ku akal tah eta bab dunya mampu tong tarik teuing naon margina nu kieu wae. Kalau Bapak main Pak di Banjaran di Pamungpeuk itu ada perusahaan namanya Pengtai, itu perusahaan sepatu itu karyawan hampir 3.000 4.000 itu setiap hari bolak-balik ngingan sepatu teu kaharti di Garut ge aya pabrik sepatu sok kaharti teu Pak. Di mana tuh ngingan sepatu ngapoe ribuan isaha nu makena tuh, tapi itu kirim ka dieu eta teh sepatu padahal urang mah sakapeun punya meuli sepatu teh satahun sakali. Malahan maah teu perlu teuing ke dasok loba kasawan keur naon sepatu, tapi ternyata di luar orang ada yang gonta-ganti. Saya sampai nanya, "Ye saha cenah jelema nu meulieun sepatu?" "Ustad, di daerah Eropa mah sepatu teh aya nu sajam sakali ganti. Lamun ningali aya nu anyar manehna nyoh hate teu ngeunah, geuwat ganti meuli deui ka toko." Aya kitu ku di batur mah. Urang mah teu naon. Lamun ningali batur teu make sepatu justru cek urang teh alus tah naon sababna teu ngamodal tapi jalan tepi kitu we. Nah da eta bab dunya mah. Makanya ada kan hadisnya unduru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru ala tajdaru nikmatallahi alaikum. Nukatilu dunya mah makanul musibah, tempatna ujian Allah. Wayahna we lamun ibu bapak geus aya di dunia kudu siap diuji ku Allah. Naon sababna? Da hirup mah muter. Tadina dihanap jadi di luhur, tadina di luhur jadi dihanap. Matak bab dunya mah kieu we. Ulah tararik teuing, da ieu mah tempat ujian ti Allah. Aya nu diuji ku bojona, aya nu diuji ku saha ku carogena, aya nu diuji ku murang kalihna, aya nu diuji ku usahana, aya nu diuji ku naonna ku lembaga pendidikannya sampai semua tinggal. Ayeuna loba selebritis anu dioperasi ovarium karena dia tidak mau hamil. Kalau dia menikah karena apa tidak mau hamil? Karena dia tidak mau badannya rusak ketika dia menikah. Dioperasi ovarium ayeuna. Nah haja nepikeun ka mahal sabaraha miliar hoyong dioperasi ovarium. Kenapa? Karena dia tidak mau hamil. Budak ayeuna coba tinggal Bu. Selebritis rata-rata begitu. Tinggal bab dunya tarik teuing aya selebritis anu nepikeun ka Korea hoyong naon dioperasi anti aging karena dia sudah usianya 60 tahun dan dia kulitnya ingin seperti 30 tahun. Dia ke Korea dioperasi anti aging, sekarang pulang ke Indonesia kulitnya persis 30 tahun tapi dia usianya udah 60. Mau dibejakeun artisna geus aralapa dina TV. Pulang dari situ katingali kulitna bener we siga 30 tapi sim kuring mah teu kabita da jerona anger 60. Nya casingna ngungkul 30 teh. Baturna dugikeun ka kitu tah dunya bu hasilna. Dunya hasilna depikeun ka kitu. Kita tidak perlu. Kenapa? Ibu, bapak, lamun urang tos hirup kudu siap maot. Lamun urang tos ayeuna di dunya wayahna kudu siap kolot sakitu we. Lamun hirup teu siap kolot capek sakitu we. Sariap kolot nya kudu siap ari ngora siap ari kolot embun geura padahal eta teh bakal mengikuti dengan sendirinya begitu. 27 mah resep katingalina ge 72 nya 27 mah teu kudu dibedak ieu teh tos bersih 72 haben we dipupur nepikeun sakieu da anger atuh kulitna 72 mah tiasa dibohongan ya. Kenapa? Karena begitu. Makanya kata Allah dalam Quran famsyau bimanakibihim, kalau Anda bab dunya santai aja. 2 bab ibadah. Nah ini bab ibadah Quran surat Jumat 9. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati pas'au ila dzikrillah. Kalau bab ibadah Anda pas'au agak cepat larinya ya. Agak cepat larinya ulah santai teuing dunya bab ibadah mah atuh urang mah tibalik ari dunya geura gancang ari bab ibadah kalem we kitu. Sok punten saha di dieu teu gaduh HP cung aya nu teu gaduh HP mohon supaya sok ngacu
Ibu wios teu kudu isin, da moal dibere ku usah ge. Sumun ieu mah punten. Ieu mah kanggo nguji. Ibu aya nu teu gaduh HP? Aya 1, 2, 3. Ibu teu gaduh? Wios teu naon. Ibu ngemutan kuota teu? Teu ngemutan kuotanya. Ngemutan ngecas teu? Beres. Nya. Sugah ayeuna unggal dinten justru urang mah ngemutan kuota baturnya. Icu masalahna. Urang mah teu boga ngan icu 5 kabehanana boga HP. Jeung kuotana teh menta kaninina kabehanana. Jadi leuwih lieur. Cek ini teh mending boga HP we sakalian. Ya, bukan Bu. Begini. Hidup kita begitu. HP wae lamun urang tos gaduh, hiji kudu di kuotaannya. Nu kadua kudu dicas. Kabayang teu lamun hirup urang. Kitu maksudna mah. Mata anu teu gaduh HP mah teu kudu ngecas. Teu kudu ngaku atau meuli kuota. Ieu masalahna urang ieu. Nu garadu urang teh geus dipasihan hirup ku Allah. Tinggal di HP wae teu dicas jeung teu dibere kuota teh jalan sakitu ya. Urang berpikir ternyata cenah teu kudu ibadah naon ibadah masana teu ngajamin tuh geuningan jalmi ge tingali dubala leunghar teu ari ibadah tingali teu resep ngaji teu resep ibadah geuningan jaralan we awas Bu hiji waktu ketika kuotanya habis ketika dia kemudian lobet batunya reka mana Firaun juga sama. Lamun urang ngukur beunghar jeung jabatan moal eleh ku Firaun mah leuwih ti kitu tapi karena dia tidak punya kuota hidupnya enggak bagus kemudian dia tidak bisa ngecas dirinya dengan keimanan maka akhirnya begitu tikalelep amantu birabi Musa karasa percaya ke Allah di mana eta gitu sakaratul maut bade ngagaguan kitu lebar matak ti ayeuna angge ibadah di mana urang teu damang ge geus biasa ibadah tapi di mana urang ayeuna ibadahna getol sesa hirup urang eta teh engke karasa rugina luar biasa. Puntennya urang ngobrol sakedik mudah-mudahan janten ibro aya nu teu damang teh geus soleh ti awal aya nu teu aya nu solehna teh di mana ku Allah dibere teu damang kakara soleh geus dibere teu damang ustad pun lanceuk cenah kana pangajian teh ngewa nyarekan wae pun lanceuk tara salat acan cenah bujeng-bujeng sodako abdi kedah kumaha cenah usah ngadoakeunana tos unggal uing ngadoa ka Allah pun lanceuk kitu we lamun ngadangu pangajian teh Pak jo nyebutkeunana teh tingali cenah jelema tinggal cenah cecileuweungan kitu ngewa we malah lamun aya ustad kaluar ti masjid kapan nape katingali ku anjeunna eta teh jo ngajega we kieu jangan ngajaga we kieu cenah eta teh nepikeun ka nyiduhan abdi teh usaha isin abdi mah tukang ngaji cenah abdi isin cenah kumaha ngalinekeun hate pun lanceuk cenah kitu apa Bu yang terjadi maaf Ibu ya ini mudah-mudahan tidak ada yang sama jebret ku Allah kemudian dia cuci darah 1 minggu 2 kali dipasihan ku Allah alhamdulillah ya Allah beres Bu cuci darah gagal ginjal kemudian dia cuci darah getol ayeuna ngajina nagog ngapa ngajian Ustaz lucu aya wae nagog ge di Bandung teh Pak Ustaz eta pun lanceuk dengan ibu ayeuna kersa alhamdulillah Ustaz satos cuci darah pun lanceuk ayeuna tobat luar biasa oh eta Allah kudu mujieun sakitu mah alhamdulillah tapi aya jami anu emang soleh di awal terus gaduh panyawat oh eta mah hebat eta mah ku Allah lagi digampilkeun ka surgana nu kieu wae ceuk Nabi husnul khotimah nya urang mah entong ngadaguan atuh nya entong ngadaguan heula migren teh ngaji teh atuh nya ari geus migren kakara hayang ngaji geura ari tos urang vertigo kakara hoyong tahajud ti ayeuna numpeng jarang-jarang keneh tah ibadah mah kudu nuju eta rada gancangan atuh ibadah teh ninggal kenceleng geura sotong gegebegan atuh ieu mah ninggali kenceleng teh ngagebeg alah sia kenceleng jeung ngaliwat ka dieu da kenceleng mah apaleun mana nu rek mere jeung nu moal jeung lamun dihareupeun anu moal mere sok ngahuleng kenceleng mah
Ulang we kenceleng mah kitu teh Bu. Ngahalawon eta teh. Matak ibu lamun teu bisa ngasupkeun kenceleng minimal panggeserkeun kenceleng eta teh pahalana sarua. Pahalana sami. Lamun ibu teu bisa ngasupan kenceleng, isenkeun ku urang eta teh pahalana sarua. Cobi lamun ngahulang wae teu diisen-isen sanu rek ngasupan. Tah urang teh dibere teng jadi kita aya pahala sarua sok geura ngageserkeun we kabeh geura sok. Teu ngasupkeun. Gede pahalana teh. Kita begitu dibuka ku DKN sia. Ya, tah gitu geserkeun. Ari bunya ari teu digeserkeun mah moal anu ngeusian. Pan digeserkeun jadi aya amal soleh nu sanes, aya gaduh amal soleh nu sanes. Bu punten nya, lamun ibu hoyong sehat. Cenah aya ustad, saya nanya ke dokter nih. Ini dokternya masih ada. Dok, ari nu ngarokok eta teh leresna panjang eta sok panjang umur. Laras ustad, nu ngarokok teh sadayana pondok kubur, malah anu panjang umur. Nu mana? Nu ngarokona nu tara meuli. Sok panjang umur eta teh. Nah, pan anu ngarokok tara beuli mah eta teh si nikotin teh asup paru-paru sabab bahagia karena dia teu ngamodal. Oh, cing teh nya. Muhun sesok da. Lamun aya rokok dina meja jopleng nun, teh sok parahnya umurna teh. Tara ngamodal meureun. Ari ibu-ibu sing teh biasana kumaha ibu-ibu mah lamun botram tara mawana naon ka eta nu sok sehat. Semua iya mah cenah batur mawa daging, batur mawa tahu, ieu mawa oncok, mawa naon sagala. Nu ieu mah tara, ieu mah manehna mah bihun we mawana teh, bibir jeung huntu. Tah eta teh bakal sehat usah begitu teh. Oh, itu pangian nya disimpulin aya tara mawana naon anjeunna mah lintuh atuh, bahagia. Puguh atuh naon sababna? Batur ngamarodal mainan teu ari dahar milu sarua. Nah, jadi ibu bapak bab ibadah komat kudu rada tarik naon margina margi bisi urang ke kapilaan ku batur. Makanya ada hadis Rasul Pak ya, kalau dia ataupun melaksanakan Jumat sap pertama maka dia pahalanya seperti apa? Berkurban dengan unta, sap kedua dengan sapi, sap ketiga dengan apa? Kambing, sap keempat dengan ayam. Itu menunjukkan apa? Ibadah mah kudu paheula-heula. Mun bisa ibadah mah urang kada lompatan sakedik. Kenapa? Justru ini yang dibalik. Ayeuna jalmi kana ibadah ni sesana Pak nepikeun ka akhirnya apa? Salatnya pun tidak semangat, mengantarkan jasad dirinya di hadapan Allah tidak dia seperti mengantarkan jasadnya di depan orang-orang ketika dia dalam urusan dunia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di haturan ringihnya ku Pak Bupati, siap. Kendaga jalan atuh Bu. Ngagah jalan tina kasur lagi siap apa itu siap bupati telepon kecil Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar apa undang sini kecan tamat ada gitu. Mun yang bisa ada kayak can tamat ada guys la ilaha illallah apa itu bisa tamat kayak can koma terus Allahu Akbar Allahu Akbar sudah la ilaha illallah apa itu geus koma kayak can takbir imam Allahu Akbar bapak itu geus takbir keulasan can tamat salatna nepikeun ka pokok tah eta bab ibadah tah ieu kajantenna padahal dina Qur'ana fas'au ila dzikrillah wazzarul bai' bab ibadah mah kudu aya pas'au. Yang ketiga yang terakhir hirup kudu numutkeun skenario Allah nu katilu dina bab dosa papiru ilallah ya apa papiru Az-Zariyat ayat 50 bab dosa mah tong diengke-engke tong dikumpul-kumpul geus we ayeuna mah ngalakukeun dosa engal tobat ngalakukeun dosa engal tobat. Ustad kumaha abdi mas ngadarmen dosana teh keun bae Allah mah hampura Bu kieu Allah mah ngahampura dosa teh hiji nya ya tinggal aya nu katinggal itu namina gopir ya aya nu teu katinggal dosa teh dihampura ku Allah namina gopar. Ibu bapak katingali kasep jeung geulis pameunteuna namina jamil. Lamun geulisna jeung kasep di jero batina disebutna jamal. Muhun.
Matak saur Rasulullah dikawin istri teh opat li jamaliha. Nah make jamal margi saur Nabi lain fisikna jerokna jamal mah. Lamun fisikna mah jamil. Ngange iya. Matak aya Saiful Jamil. Beungeutna kasep teh duka jerona mah. Wulan Jamil gelis ari pamunteuna mah duka hatena mah da eta mah luarna hungkul. Aya dosa nu teu kapenak ku sasaha teu apaleun carogena ge bojona teu apaleun yen ieu jalmi teh sok migawe dosa teu kudu salempang da Allah mah maha gopar. Ustad katingali ieu mah dosana naon sababna aya batur migawe dosana ge nyuhunkeun hampura ka Allah da Allah mah gopir. Tuh, jadi nu katinggal jeung nu teu katinggal eta teh sarua dihampura ku Allah. Mata engke aya jami, ya Rasulullah, bagaimana dengan saya yang setiap hari melakukan dosa? Apakah Allah bosan mengampuni saya? Saur Rasulullah, justru Allah bertanya, "Pa bosan-bosan?" Siapa bosan-bosan? Anda yang bosan meminta ampun kepadaku atau aku yang bosan mengampuni Anda? Jadi Pak ulah salempang Bu. Lamun urang aya dosa sakedik teu karaos nyungkeun hampura we da dina Qur'an ge papiru engal. Atuh kumaha lamun abdi teh isu teh dosa deui menta hampura deui we. Menta hampura deui. Punten Bu nya, da urang geus sakapeung punten pisan. Da aya dosa nu teu kapanggih ku salaki. Salaki ge aya nu teu kapanggih ku pamajikanana. Tapi nah ditutupan ku Allah kan urang engal, ya Allah hampura dosa abdi, astagfirullah, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli. Begitu melakukan dosa salat urang teh ditutup dosana teh ceuk Allah teh kaula bakal ngahampura dosa anjeun. Tapi lamun anjeun teh minta hampura hiji waktu bakal jebol dosa anjeun. Minta ampun cepat, papiru cepat Bu. Nya ulah diengkekeun Pak. Pokona mah diteun ayeuna dosa langsung dirinya keneh minta hampura ka Allah. Astagfirullahaladzim. Saya pernah ngobrol dengan copet. Copet dibawa ngobrol. Sumguring bangsat we canak ngobrol. Kabeneran bangsat teh katewa. Ngobrol we jeung bangsat teh dilaporkeun ka polisi. Ayeuna bager bangsatna. Ujung maok di bumi, lapat CF HP, laptop sadayana, katewa eta canak ngobrol. Sababna lamun dilawan ka urang bisa ngabunuh. Canak ngobrol mah henteu. Ah di mana? Mun Nabi ti ditu. Naon nuju mau? Mun cenah Pak. Nya naon wae nu dipaut teh? Ieu teu naon sok bae. Lain milik bapak meureun nya, jeung bisi milik anjeun sakitu. Ngobrol ayeuna mah bager. Copet ngobrol. Pet nya bisa meuleuh. Beda pohon. Ngaranna pohon deui nya pet we copet nya. Cebi eta sing teh. Ari nyopet capek teh. Capek Pak. Tuh jadi nyopet ge sarua capek. Cing teh, nyopet capek jeung dagang capek, mending nyopet mending dagang. Bu, dagang capek. Nyopet capek. Mending nyopet mending dagang. Lah, ari duanana capek mah tuh mending dagang. Mun da usah abdi geus capek ieu teh, nyopet teh. Cing kira-kira kumaha lamun ieu dosa teh cing teh kapan katingali ku budak. Mun apal mah mun anak mah ulah apaleun abdi teh cenah pencopet. Malih mah abdi ngadoa cenah pun anak cing jadi ustad coba gerak. Copet wae tetep we budakna mah yang jadi ustad. Mudah-mudahan geus sugan cenah budak abdi mah jadi ustad cenah dipasantrenkeun tuh ku tingali. Sakieu aya pikiran pikeun tobat nya. Nah sababna lamun teu aya pikiran tobat ieu jalmi moal dibenerkeun ku Allah. Tapi lamun aya pikiran tobat tingkat copet pun ternyata berpikir anaknya tidak mau jadi copet. Mata kurang alhamdulillah da teu garedeting urang mah dosa teh nya teu kawas batur. Laleutik urang mah dosa teh ngan renyek. Nya ngan dosana renyek ieu teh. Mata urang kumaha nyungkeun dina salat Allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini wa'fuani wa ya terus urang teh atanapi urang dina salat Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masriqi wal maghrib Allahumma naqqini kama yunaqas saubul abyadu minad danas Allahumma gsilni bil ma'i wasalji wal barodi. Jadi engke dina doa iftitah teh teh ngahampura dosa-dosa urang anu laleutik anu remen ngadinten mata keur mah migawe dosa tara ibadah tara ngadoa nya puguh atuh ku Allah teh jebret jebol weh tinggal bojona dipisahkeun belah dia carogena di penjara belah dia budakna belah ditu di dunya keneh geus dipisahkeun ku Allah sabab naon sabab dosana leuwih teuing
teu ditobatan ku manehna kartos anu ayeuna anu nuju rabi salakina belah dieu bojona belah dieu budakna di ditu dipisahkeun teu diriungkeun naon sababna karena masing-masing punya dosa yang tidak dia minta ampun kepada Allah tungtungna jebol tuh di dinya keneh geus dipisahkeun ku Allah urang mah ulah ngarah ke dikempelkeun ku Allah teh di akhirat dugikeun ka dunya jeung akhirat teh dikempelkeun sakali deui ikuti skenario Allah 3 poin 1 bab dunya santai keun da geus diatur rezekina ku Allah milikna unggul benten teh dari rezekina mah usaha ibu nu beunghar jeung nu miskin sarua ten podahar saguap-saguap sugan pedah beunghar 5 huap sakali asup teu sami ngeunahna mah buat teh ngeunah keneh nu teu boga di bata nu boga bisa tiasa kitu jami tinggal ustad tinggal abdi mah tuangeun ngalauyah dina meja tapi dikersakeun ku Allah sagala teu ngeunah tinggal dicabut ngeunahna aya di jami ustad abdi mah sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana rek pahili hese da ku Allah geus diatur nu kitu bab ibadah kita lari bab tobat kita harus bukan lari saja seperti orang dikejar pabiru nepikeun ka lompatan luar biasa. Kalau kita mengikuti skenario Allah akan dimudahkan dalam hidup. Ieu mah da ilmu sadayana ge tiasa diamalkeun margi ilmu ieu mah lain kamu kiai unggul. Tingali kiai calik dina kursi tapi rezekina teu direk-direk. Pak Ustad, itu abdi nyanak beas 2 karung golosor, abdi nyanak minyak golosor, abdi nyanak mantega golosor, eta ka kiai ngagolosor beas cicing hungkul dina kursi kieu insinyur mah kudu mikir hayang boga beas insinyur pertanian kudu mikir heula hayang boga beas komo tukang macul mah hayang gaduh beas teh kudu macul heula bolokot kiai mah cali kungkul teu bolokot teu mikir tapi nu ngintun beas teu liren-liren eta teh kiai katingkat usad ucu wae sok aya nu sok mahanan beas semua almarhum Pak Haji Udin mah mun ngaos ka Garut teh hoyong we masihan beas ka usad ucu mata dugikeun ka ayeuna ge emut wae didoakeun Pak Haji mahsul hatimah nya duka di kuputra duka diteruskeun duka teh lah entong ieu entong disarioskeun da mun ngaos teh Pak Haji teh usaha cenah tu aya kitu tuh eta teh neme ustad komo lamun kiai atuh eta teh cacakan kerek jadi ustad eta teh sim kuring hoyong siga kiai ku nepikeun ka sagala dicumponan teh dugikeun ka kiai atuh ka kiai mah Pak Kiai kalau sakit jangan mikirin ya saya yang tanggung biayanya walaupun kelas VIP dugikeun ka kitu. Jadi si kiai teh regreg geuringna teh mata kelila geuringna teh jadi VIP. Nya keur main numpang mayarkeun di VIP. Da di imah marudet atuh punya. Di ditu mah TV aya kulkas padahal nya sager tong akan kaluar. Namun bedain pamayarkeun kitu. Pak Ustad atos damang ieu teh nah caur ka dokter teh bejakeun we kieu. Aya nu karasa keneh gitu. Naon da betah atuh kelas VIP. Nya eta jadi alhamdulillah nya mudah-mudahan sakitu we nya tong panjang-panjang teuing sok usah didoakeun nya cing peranjang iswa cing sarehat arageun miliknya ngaras lomba ibadah salat sedekah ka Allah Subhanahu wa taala tah eta we wilujeng boboran siap nya mudah-mudahan dina sasih ayeuna urang dipasihan kakiatan ku Allah kanggo mayunan ibadah Ramadan sakitulah hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah cekap atusnya sakitunya entong namihan masalah mudah-mudahan sakitu nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.